Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum anil lagwi mu'ridun wallazina hum lizzakati fa'ilun. Fakir fi ayatin ukhra Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Sugeng puji kali syukur langkung dipayun urang sami-sami panjatkeun ka zat ilahi Robbi Gusti Nu Maha Suci. Kali puja urang sami sanggakeun ka Allah Azza wa Jalla Zat Nu Maha Kawasa. Kalian takdir iradah mantena alhamdulillah dina enjing-enjing ieu tiasa patepung lawung paamprok jonghok dina haflah mubarakah insyaallah dipikaridho ka Allah Subhanahu wa taala. Dina raraga tasyakkur walimatul khitan. Alhamdulillah cek Prangga Muhammad Fadli putra Bapak Yanto kali Ibu Anissa parantos dikhitan dumasarkana tuntunan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam margi khitan bagian tina ketentuan syariat kewajiban nu janten sepuh kanu janten putra aya kewajiban pikeun ngakhitan. Alhamdulillah parantos tuntas pelaksanaan khitan. Kukituna mudah-mudahan orang sami-sami ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan hidup cek Prangga Muhammad Fadli dijantenkeun ku Allah janten murang kali nu soleh. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tuta mudah-mudahan oge tasyakkur walimatul khitanna keluarga Bapak Yanto kali Ibu Anissa niwah eyangna Bapak Yan Sugianto. Mudah-mudahan tasyakkur walimatul khitanna ditampi ku Allah jantan amalan solihan. Turta mudah-mudahan oge lengkah urang sadaya dina kesempatan nohonan pangulam sohibul bait dicatat ku Allah jantan catatan amal ibadah amal soleh pikeun urang sadaya. Hadirin wal hadirat ikhwan fillah nu dimuliakeun ku Allah. Dina muqaddimah tadi kadugikeun surah Al-Mu'minun. Surah ke-23 urutan dina kitab suci Al-Qur'an. Siti Aisyah nalika ditaros ku Yazid kaifa kana khuluqu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ya ummul mukminin nun ummul mukminin ya Aisyah kumaha akhlakna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh. Jadi patarosan nyata sahabat Yazid naroskeun ngeunaan akhlakna Rasul. Faqalat maka Siti Aisyah nawar patarosanana Yazid selanjutnya
karena khuluqu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'an. So Siti Aisyah, akhlakna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tayasanes nyaita Al-Qur'an. Faqara'at qad aflahal mu'minun hatta intaha ila walladzina hum ala sholawatihim yuhafizun. Salajengna Siti Aisyah ngajelaskeun maoskeun surah Al-Mu'minun dikecap qad aflahal mu'minun hatta intaha walladzina hum ala sholawatihim yuhafizun. Di ayat qad aflahal mu'minun dugikeun ka ayat walladzina hum ala sholawatihim yuhafizun. Siti Aisyah ngajelaskeun yen akhlakna Rasulullah teh Al-Qur'an. Kumaha gambaran akhlakna Rasul teh Al-Qur'an dijelaskeun nu tertuang dina surah Al-Mu'minun. Ngeunaan ciri-ciri akhlakna Rasul teh sapertos kumaha. Ihwatul iman, mangkakeun baris kabuka kaguar kurang sadaya ngeunaan akhlakna Rasul nu tergambar dina surah Al-Mu'minun ieu. Mun satacan kadinya urang sami-sami titenan ayat kahiji heula. Ayat kahiji unggalna dikawitan heula ku kalam basmalah Bismillahirrahmanirrahim kalawan asmana Allah nu maha welas turta maha asih. Dina 114 surat nu aya dina Al-Qur'an, 113 surat diawali ku kalam basmalah. Kalabat ya surah Al-Mu'minun. Aya hiji surat nun teu diawali ku kalam basmalah nyata surat kasalapan surat At-Taubah atanapi surah Al-Baro'ah. Eta mah teu aya kalam basmalahna. Ayo pami maos surah Al-Baro'ah maos surah At-Taubah maos nanti awal surat maka terkedah urang sadaya maos kalam basmalah. Jadi tina ta'awuz teh a'udzubillahi minasyaitonir rajim langsung kana kecap bara'atum minallahi wa rasulih. Langsung we kana bara'atum minallahi wa rasulih. Nah, lantaran da memang teu aya kalam basmalah dina surah At-Taubah mah. Tapi pami dina surah Al-Mu'minun da aya basmalahna, matak dibaca nalika dibaca nanti awal surat kene sabada ta'awud dibaca basmalahna Bismillahirrahmanirrahim. Ayat kahijina qad aflahal mu'minun. Qad saur santri mah ieu teh kecap lip tahqiq atanapi lip takkid. Pikeun pikeun nuduhkeun yen ieu ayat didugikeun ku Allah Subhanahu wa taala nganggo pengawal nganggo pamuka kecap qad pikeun nuduhkeun sanyana saestuna temen gitu. Pikeun nuduhkeun yen naon nu dibewarakeun ku Allah teh hiji bewara nu palit, hiji bewara nu hak, nu wajib diimani kurang sadaya, nu wajib dipercaya kurang sadaya. Qad teman sanyana aflahal mu'minun baris bagja baris untung jalma mukmin. Jadi dalam Al-Quran qad tu rupi-rupi tergantung siapul kalam dina ngahartoskeunana. Aya qad li taksir pikeun nuduhkeun loba, aya qad li taklil pikeun nuduhkeun saeutik, aya qad li takrib pikeun nuduhkeun geus deukeut. Contoh
nalika qomat kecapna qad qomatis shalah, qad qomatis shalah tah qad didinya mah nuduhkeun lit takrib geus deukeut salat rek diadegkeun. Jadi lamun geus qomat tong talangke tong hese gancang nyeun saf ya, gancang nyeun barisan ari geus qomat mah nah lantaran geus deukeut eta salat rek diadegkeun tah itu disebut qad didinya lit takrib pikeun nuduhkeun geus deukeut. Jadi gumantung kana siakul kalamna. Tapi pami qad dina al mukminun ayat kahiji ieu ngagaduhan hartos teman saestuna sesungguhnya, saestuna aflahal mukminun jalma-jalma mukmin teh baris bagja, baris untung, baris bahagia. Jadi jaminan teh Allah jalma mukmin terkategorina jalma mukmin dijamin baris kenging kabagjaan, kenging kabahagiaan fid dunya wal akhirah, di dunia jeung di akhirat. Tinggal dibuka kurang sadaya atau naon ciri-cirina jalma mukmin nu dijamin ku Allah baris kenging kabagjaan, kenging kaberuntungan, kabahagiaan teh. Maka dina ayat kadua na dijelaskeun kieu allazina hum fi salatihim khashi'un. Kahiji jalma mukmin nu baris kenging kabagjaan teh alladzina hum fi salatihim khashi'un, jalma-jalma nu khusyuk dina nalika ngalaksanakeun salatna. Jalma-jalma nu khusyuk dina salatna nu kumaha khusyuk teh peryogi kurang dibuka tafsirna supados telepat dina mahamkeunana tina maksud khashi'un didinya. Dijelaskan di antawisna nu dimaksud khashi'un ku Ali bin Abi Thalhah ti Ibnu Abbas ngajelaskeun yen nu dimaksud khashi'un didinya maksudna nyata khaifuna wasakinuna. Khaifuna nan khaifun teh jalma salat dibarengan ku rasa kasieun ka Allah Subhanahu wa taala, itu namanya khaifun. Nalika ibadah salat dirina sieun ka Allah. Jadi lamun sieun ka Allah eta ibadah salatna pasti khusyuk. Tapi lamun teu sieun ka Allah kumaha karep kumaha kuring we ibadah salat rek khusyuk rek teh oge da teu sieun ka Allah. Tapi upami aya rasa kasieun ka Allah Subhanahu wa taala sebab al khauf. Dan al khauf itu ciri jalma mukmin. Khauf itu rasa kasieun. Jadi sieun aku sa sieun aku Allah, itu al khauf. Sieun tina naon dua perkara nu dipikasieun urang sadaya ka Allah. Hiji sieun lamun seug perkara nu dipikahoyong ku urang teu kalaksanakeun. Urang hoyong kenging rahmat Allah, urang hoyong kenging magfirah Allah, urang hoyong kenging pituduh ti Allah. Asieun eta rahmat eta magfirah teu katampi ku urang sadaya. Nah ieu namina al khauf. Tina perkara nu dipikasuka ku urang sadaya sieun eta perkara teh teu tumiba. Itu namina khauf sieun. Pami dagang sieun dagang teh bangkrut atapi sieun teu meunang kauntungan ta itu namina khauf. Sieun teu meunang kauntungan nu kadua sieun tumiba karugian. Aya rugi teh perkara nu teu dipihara. Dua rasa kasieun urang sadaya hiji sieun upama nu dipikahoyong ku urang teu kapaparinkeun ka urang teu kalaksanakeun. Allah gaduh rahmat, Allah gaduh magfirah, Allah gaduh hidayah. Lajeng eta hidayah, eta rahmat, eta magfirah teu dipaparinkeun ku Allah ka urang sadaya aya kasieun. Allah gaduh surga, surga teh dianti-anti diarep-arep jadi cita-cita kabagyan akhirat jaga. Sieun lamun seug eta sawarga teh
teu dibukakeun pikeun urang lebetna. Itu namina khauf. Khauf nu kadua, urang sadaya sieun upami perkara nu teu dipikarep ku urang sadaya tumiba. Justru upami nu teu dipiharap eta nu terjadi ka urang sadaya, tadi dagang kerugian tumiba malah eta sieun deh diri teh. Upami urang sadaya nu jujag-jag sieun urang sadaya teu damang. Ah itu namanya khauf kadua. Allah gaduh azab, Allah gaduh siksa, Allah gaduh neraka. Sieun eta azab, eta siksa, eta neraka teh tumiba ka urang sadaya. Khauf aya dina diri urang sadaya, aya rasa kasieun sieun Gusti Allah ngaazab nyiksa urang sadaya. Itu namanya al-khauf. Dan nalika aya al-khauf dina salat urang sadaya sur Ibnu Abbas, maka itu pertanda kahusyuan dina salat urang sadaya. Lantaran jalma baris khusyuk nalika dirina sieun ka Allah Subhanahu wa taala. Tapi upami teu aya rasa kasieun ka Allah Subhanahu wa taala, maka pasti salatna moal tumiba kahusyuan. Moal aya dina kahusyuan, moal fokus. Tong urang ibadah sareng Allah Subhanahu wa taala. Ieu mah di dunia padamelan begitu. Di alam padamelan urang sadaya nalika aya dunungan bari urang sieun dipecat, pasti aya dunungan urang sieun dipecat pasti digawe teh baris khusyuk, baris soson-soson, baris fokus moal galideur, moal urang malaweung dina damelna lantaran sieun dunungan dipecat. Itu contoh urang khusyuk teh kitu. Nu kaduana sur Ibnu Abbas wasakinuna khasyi'un didinya teh maksudna jalma salat dina kayaan sakinah, tenang salatna, tumaninah salatna, teu rusuh, teu gurung gusuh. Upami rusuh gurung gusuh tandana teu khusyuk teh teh. 23 rakaat 7 menit beres, rusuh, gurung gusuh, patas. Nah itu teu khusyuk salatna. Nah sebutkeun teu khusyuk lantaran sakinahna teu aya. Teu tenang. Allahu akbar, Allahu akbar. Can ge tumaninah ruku geus sami Allah, can tumaninah itida geus sujud deui. Tuh, teu tumaninah lantaran didinya aya kerusuhan. Jadi kerusuhan teh lain dinu demo wae, dina salat ge aya salat nu rusuh. Ya, 23 rakaat 7 menit bayangkeun ke urang. Rusuh salat. Berarti teu sakinah teh, teu tenang salatna, teu tumaninah. Sedang tuntutan dina ibadah salat ikhwatul iman, salat urang sadaya teh kedah sakinah, tenang jiwa teh. Tenang ucapanana, tenang gerakanana, tumaninah. Mernah dina tempat-tempatna. Nalika takbiratul ihram urang ngucapkeun Allahu akbar. Bari ngangkat dua panangan, dampal pananganana nying hareup ka kiblat. Diangkat dugikeun kana punduk atawa tungtung cepil, eta batas dicontohkeun ku Rasul. Tong dihanap, tong diluhur teuing. Ya. Di antara punduk carang cepil, tungtung cepil, tah ngangkat dampal panangan teh kadinya. Tumanina ngangkat teh Allahu akbar. Lajeng disidekapkeun dina luhureun patuangan urang sadaya, bari tumanina urang bersedekapna. Lajeng dibaca doa iftitahna, dibaca al-fatihana, dibaca suratna, tumanina tartil macana. Itu sakinu nabina. Tau pami salatna, macana, gerakanana sakinah, gerakanana tumanina, maka insyaallah khasyi'un khusyuk. Itu Ibnu Abbas ngajelaskeun anak itu. Bahkan sahabat Ali bin Abi Thalib mah ngajelaskeun bab khusyuk di dieu teh nyata khusyukul qalbi, khusyukna hate. Lantaran jadi sumber khusyuk teu khusyukna ibadah salat urang sadaya sumberna tina hate urang sadaya.
mangga lamun hatena khusyuk insyaallah khusyuk ucapna khusyuk gerakanana. Ayo pami salat tu wangkuanana bahasanana aqwal wal af'al. Aqwal tu ucapan, bacaan-bacaan, kalbat lebatna doa-doa. Dikawit takbiratul ihram dugikeun ka salam itu aya bacaan-bacaanana. Itu namanya aqwal. Nah, kada dihusyukkeun bacaanana, dikeun ka dipahami, dihayati, diregepkeun. Ya. Namun dibaca kurang sadaya laras dipahami nalika orang ucapkeun Allahu Akbar. Allah nu maha agung dipahami yen Allah nu agung mah kadar manusia gaduh kelebihan harta teu aya naon-naonna dibandingkeun Allah. Kadar manusia loba ilmu pangaweruhna teu aya naon-naonna dibandingkeun Allah. Manusia boga pangkat kadudukan Allah Malikul Mulk, Allah Raja di Maharaja. Naon rek sombongkeun kurang sadaya nalika orang ngucapkeun Allahu Akbar maka tawadu kerendahan hati, kerendahan diri orang di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ieu baris terjadi khusyuk dihayati kurang sadaya. Lebat kana iftitah pan urang sadaya ngadoa ka Gusti di antawis doa iftitahna lantaran seueur doa iftitah teh. Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Seorang teh Allahumma ya Allah ba'id baini wa baina Gusti tepikeun antawis abdi wa baina khotoyaya jeung dosa abdi Gusti. Kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib sapatos Gusti nebihkeun wetan jeung kulon Gusti tepikeun diri abdi teh di dosa abdi sapatos wetan jeung kulon ditepikeun ku Gusti teu pernah patepung wetan jeung kulon. Urang nyuhunkeun ka Allah Gusti tepikeun abdi tina dosa-dosa abdi. Itu kami dihayati kurang sadaya, dipahami kurang sadaya bacaanana, piraku teu antep ngadoana, piraku teu antep aqwalna, ucapanana, bacaana dina salat. Lantaran urang sadaya nyuhunkeun ka Allah ngadoa di dinya teh. Allahumma ba'id Gusti tebih baini wa baina khotoyaya antais abdi jeung antais dosa-dosa abdi kama ba'anta bainal masyriqi wal maghrib. Dihayati, dipahami, insyaallah nugi kana khusyuk. Ya. Tapi upami urang sadaya ngan ala kadar maca ngagulwire maca Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya baik teu dipahami eusina, teu dihayati maknana. Maka mau aya kekhusyuan dina diri, mau aya kekhusyuan. Tapi lamun anten kalau orang dimaknaan, diayati, eusi dina bacaan-bacaanana tepikeun ka doa iftitah, lebat kana Al-Fatihah, lebat kana surat, lebat kana ruku, sujud dikeun ka salamna. Didinya pirang-pirang doa diucapkeun kurang sadaya, lamun teu dimaknaan maka moal aya kekhusyuan. Namun tadi mana mau kekhusyuan. Tak sekali-kali peryogi dibahas bacaan sholat itu ditarjamahkan, dipahami supaya seorang paham. Ya, pergi terjamahkan. Ulah ngan sara geus apa doa sholatna, tiba lagi diajar. Heuh naon hartina, naon maknana, naon maksudna. Nah itu peryogi peningkatan dina ibadah teh. Supados naon? Supados khasyun. Nah, lantaran ieu jalma nu dijamin ku Allah qad aflahal mu'minun. Nu baris meunang kabagjan teh ieu nu salatna khasyun. Mari Ibnu Katsir napan ngajelaskeun kecap khasyun itu sami sareng daimun sapoton digambarkeun dina surah Al-Ma'arij. Nalika Allah ngajelaskeun ngeunaan sifat manusia, innal insana khuliqa halu'a idza masalu syarru jazua wa idza masalu khairu manu'a illal musallin alladzina hum fi salatihim daimun. Innal insana satamana ari manusia teh khuliqa diciptakna ku Allah halu'a dina kayan keluh kesah. Nu kumaha keluh kesah teh? Idza masalu syarru jazua dibere kasusah kumandar. Nah, itu sifat manusia.
namun susah namun dibere kasusah mandeur bedituna arah bedituna leban bunuh diri eta teh lantaran jazua. Wa idza masal khairu manua dibere kesenangan dibere kabungan manua lain syukur kufur lain bersyukur ke Allah malah kufur malah pedit. Nah, itu sifat manusia illal musallin sur Allah kajaba jalma-jalma nu bener salatna kajaba nu bener salatna dibere susah moal mandeuan pasti sabar dibere senang moal kufur pasti syukur illal musallin kajaba nu salat kata-kata kunci di salat tagna surah Toha kan ya, urang sadaya diparentah ku Allah wa'mur ahlaka bis shalah. Terus Bapak Yanto ya diparentah ku Allah di surah Toha itu wa'mur ahlaka bis shalah titah budak anjeun titah keluarga anjeun bis shalah cikeun salat. Itu yang parentahna. Urang ngajarkeun, urang ngadidik, urang marentahkeun kulawarga urang sadaya pikeun ngalaksanakeun ibadah shalah. Wastabir alaiha jeung sing sabar nalika nitah salatna. Jadi pamin miwarang salat ka budak wastabir alaiha surallah cing sabar. Nah, cing sabar lantaran teu salamina budak urang ngagugu atawa langsung nalika nitah salat bremeng nekot cai wudu langsung salat teu salamina kitu. Kadang-kadang budak teh nong toyo ngahare-harekeun geus digerok sabaraha kali geus sabaraha puluh kali ku indungna ku bapana kitu antang we kitu dina game itu kan kejadian maka surah Allah wastabir alaiha cing sabar nitah budak teh nitah salat teh cing sabar tuh parentah salat itu di keluarga ge dititahkeun ku Allah teh ya adeun iwan fillah pikeun nyumponan ibadah salat lantaran salat ternyata jadi solusi jadi solusi tina marudahna hate itu salat jadi solusi tina keluh kesah salat jadi solusi tina kekufuran diri itu salat timbul patarosan salat nu mana atuh nu bisa ngajadikeun urang sadaya leungit keluh kesahna alladzina hum fi salatihim daimun tah dina al-ma'arif mah kecam teh daimun sun Ibnu Katsir daimun didinya itu maksudna khasyiun mata ditafsirkeun ku Ibnu Katsir mah daimun teh ucap khasyiun dina al-mu'minun ayat kadua ieu di antara daimun sareng khasyiun teh eta keneh gitu maksudna. Hadirin iwan fillah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala tak ciri nu kahiji nalika Allah ngajelaskeun qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khasyiun jalma nu khusyuk dina salatna sangkan khusyuk dina salat maka urang sadaya salat kedah bersih tina hadas bersih tina najis kedah yakin bersih tina najisna ulah ragu teh kumaha tadi kehampangan mecret henteu nya tah kedah yakin kira-kira orang ragu laan calana ganti ku samping daripada ragu salat kacepretan teu nya tadi teh henteu meureun kacepret nah ragu laan calana lantaran lamun najisnya kacana kurang sadina salat la salata liman lam juz teu sah salat pikeun jalma anu bernajis nyanak najis dina badan dina raksukan dicana kurang sadaya yang disebut najis teh kotoran nu teu meunang kacana dina nalika salat tapi teu sadaya kotoran eta najis tapi disebut najis pasti kotor cai kahampangan itu bab najis zat najis nalika nempel dina anggota badan nempel dina raksukan dicandak salat maka salatna teu sah nanti kedah hati-hati dina bab najis ieu nah salat itu kedah bersih najis salat itu kedah bersih dina hadas naon hadas itu kejadian baru
nu ngakibatkeun batalna wudu itu sebabna hadas. Kahampangan itu perbuatanana, nah itu sebutna hadas. Nah, lantaran ngakibatkeun nalika bapak-bapak tos gaduh wudu lajeng kahampangan batal wuduna ku kajadian kahampangan eta, maka kahampangan disebutna hadas. Sedangkan cai kahampanganana eta najis. Jadi cai kahampanganana disebutna najis, zatna eta nu kotor, nu teu meunang kacanak salat. Tapi kenyampurnakeun pelaksanaan ibadah salat di antawisna dina atikan ajaran agama Islam pameget diparentahkeun pikeun dihitan. Naon ari khitan teh? Wal khitanu qatul jildah allati tugati ra'sat zakari. Disebut khitan tuh neuteuk kulit nu nutupan sirah zakar. Mun diteuteuk naon? Kulub disebut kulit nu nutupan sirahna. Eta diteuteukna kulitna, kulubna anu nutupan sirah zakar. Nah habat diteuteuk lantaran pikeun ngayakinkeun nalika ngisang tina kahampangan yakin geus bersih tina najis, yakin geus bersih tina cai kahampangan nu geus kaluar tina badan. Lamun cai kahampangan geus kaluar tina badan eta disebut najis. Tapi lamun kahampangan aya dina badan itu teu disebut najis. Cai kahampangan aya dina patuangan keneh teu disebut najis eta mah. Kakara disebut najis teh nalika kaluar tina larangan, tah kaluar tina larangan jadi najis nalika antal kana badan, nalika antal kana raksukan, kana tempat salat urang sadaya namanya disebut jadi najis. Itu najis sareng hadas. Tah salat itu disyaratkeun kedah bersih tina hadas, bersih tina najis. Di antara najis nu dibahas nyata bab cai kahampangan. Nah kaitan khitan ya erat kaitanana margi para ulama nyebatkeun kieu mala yatimul wajib illa bihi fahwal wajib. Ari khitan teh pada asalna mah teu wajib hukumna ngan lantaran ari khitan teh nyampurnakeun ka wajiban salat maka khitan naik derajat hukumna jadi wajib lantaran nyampurnakeun pelaksanaan ibadah salat. Jadi di khitan itu pada asalna teu wajib. Lamun taya parentah salat teu wajib. Tapi lantaran aya parentah salat maka mala yatimul wajib. Perkara wajib itu teu sampurna dilaksanakeun kurang sadaya. Salat teu sampurna dilaksanakeun kurang sadaya illa bihi kajaba aya nu nyampurnakeunana pahwal wajib, maka nu nyampurnakeunana eta hukumna wajib. Salat wajib di Allah Subhanahu wa taala muarek sampurna ngalaksanakeun salat lamun tanpa bersih tina najis. Bersih tina najis di antawisna ku dihitana. Maka ku dihitan ngajadikeun yakin bersih tina najis nalika urang ngisang. Bersihna eta ngakibatkeun salat urang sadaya sempurna, salat urang makbul ditampi ku Allah Subhanahu wa taala, maka naik level khitan itu jadi wajib bikin urang sadaya lantaran itu jadi penyempurna salat. Mari upami teu khitan tiasa janten nyangkrung eta kahampangan teh, tiasa janten nyangkrung eta cai kahampangan nu najis teh. Jadi lamun geus kaluar tina badan nyangkrung dina kulub tah eta najis teu meunang eta. Tapi kan orang yakin yang tos bersih tina najisna maka dihitan diajarkan ku agama. Dikawit Nabi Ibrahim ngajarkeun anak yuswa 80 tahun dihitan diparentah ku Allah Nabi Ibrahim. Ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngajarkeun nalika Nabi Muhammad ngahitan Hasan Husain. Hasan Husain itu putukna Kanjeng Nabi di Fatimah Az-Zahra Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Hasan Husain disepitan dihitan ku Nabi dina yuswa 7 dinten tina kelahiran. Orok beureum disepitan. Jadi Nabi nyunahkeun
dina usia 7 dinten tina kelahiran itu murang kali pamegat itu di hitan. Di hitan. Sabatas Nabi ngahitan Hasan sareng Husain dina yuswa 7 dinten tina kelahiran. Jadi 7 dinten tina kelahiran teh lain ngan sakadar masya nami. Terus tage 7 dinten kelahiran pasya nami bayi teh kan. Lajeng aya akikah mencit doma pamaget 2 upami mampu. Kami teu mampu hiji nya hiji we teu mampu. Upami istri bayina maka mencit akikahna hiji upami mampu eta ge. Teu mampu kumaha? La ba'sa. Terjadi dosa. Bahkan terjadi hutang, gitu. Terjadi samatan. Maha maksudnya terjadi samatan teh margi aya nu mahamkeun. Ya. Lamun keletik can diekahan maka geus dewasa teu meunang waka kurban lamun can ekah heula. Ayeuna urang dudukeun kawajiban ekah teh kasaha kawajibanana nah ka urang nah ka kolot urang. Urang gadung meranggali melahir 7 dinten. Nu diparentah ekah saha? Budak urang ka urang? Nu diparentah saha? Urang kan? Nu diparentah kolot teh urang. Nu ditaklid teh urang sadaya, lain budak-budak mah can dewasa, can boga kewajiban budak mah. Nu diparentah ekah teh urang. Kolotna narika mampu eta ge, teu mampu teu jadi tuntutan, teu jadi dosa. Upami mampu. Maka aya parentah kanggo urang salaku kolot ngekahan budak. Matak nalika eta budak dewasa, baheulana teu diekahan, teu boga hutang eta budak teh. Nah, baheulana ge teu diparentahkeun. Da parentah nama kakolotna kitu maksudna. Jadi nu kada didudukeun ku urang. Manawi tong jadi piutang, da piutang saha eta? Kolot urang baheula misalkan kolot urang baheula mampu teu ekah, tah dosa kolot urang. Ai urang mah teu nanaon. Ya, data apa? Teu ingat-ingat acan pan, karek 7 poe dina kelahiran. Dudukeun di dinya hukumna supados teu lepat dina mahamkeun hukum. Jadi upami bade kurban mangga kurban. Teu kedah ekah heula. Margi kawajiban ekah lain ka urang tapi ka kolot. Itu maksudna nya. Jadi 7 dinten kelahiran itu sehukum dan disana akikah. Marasan rambut murangkali 7 dinten kelahiran. Lajeng upami gaduh rezeki si rambutna ditimbang. Ya, ditimbang sabaraha gram, ke nilaikeun gramanana senilai emas misalkan. Oh budak teh rambutna 1 gram, maka 1 gram kira 1 juta, itu pami gaduh rezekina sok bersedekah. Ya, ku nilai eta, sedekahkeun atos. Nah itu diantaisna. Oge kalebat khitan lebat kana bab lebab kana 7 dinten tina kelahiran upami ninggal kana Rasul ngahitan Hasan sareng Husain. Atuh kumaha cenah urang sadaya upami ngahitan budak teh lain 7 poe kalahiran. Da teu tega ari 7 poe mah orok beureum keneh. Budak teh dihitan disepitan karek umur 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun, kadang 8 tahun kakarak bret disepitan. Para ulama la baksa terjadi dosa nu penting syaratna qoblal buluh syaratna samemeh eta budak balik. Lamun budakna geus wajib salat kurang can disunatan tak urang dosa. Itu mah budakna karek 6 tahun 7 tahun can dewasa budakna terjadi dosa sur para ulama. Pami orang saya memang tacan naon silahna tega nya tacan tega 7 poe kelahiran disunat cantega urang. Tadi kaitan khitan sapatos nu dilakukan ku Kang Yanto ngahitan putrana ieu. Ieu bagian tina syariat. Pikiran pikeun nyampurnakeun ke kewajiban ibadah salat. Itu maksudna. Nah itu ciri nu kahiji jalma mukmin nu dijamin ku Allah kenging kabagjaan khasyun salatna. Nu kadua
ciri jalma mukmin nu dijamin ku Allah Subhanahu wa taala jinurun ka bagjaan ti Allah, bagja dunya bagja akhirat, nyaeta walladzina hum anil lagwi mu'ridun. Nyata jalma-jalma nu ngabalieur tina lago. Jalma-jalma nu ngabalieur tina perkara nu taya guna, sok di atas gitu lago teh. Lagun itu sok di ataskeun kurang perkara nu taya guna na teh manfaatna. Nah, pikeun jalma mukmin itu hindari tebihan. Ya. Perkara-perkara nu taya guna na teh manfaatna. Pami ngobrol malah ngaler hidup taya tausiah, taya hikmah, taya ilmu nu dibahas itu lago. Upami taya konten terkait sareng ilmu hikmahnya manfaat itu hindari. Urang ningal heula kecap lago ya. Bagi secara umum memang lago itu diatoskeun perkara nu taya faedah. Pami ditinggal dina tafsir. Jadi dina tafsir Al-Quranul Adzim Ibnu Katsir dijelaskan yen al-lagwu di dinya tuh ae anil batil. Jadi anil batil. Jalma nu dijamin ku Allah kenging kabagjaan nyata jalma-jalma nu ngabalieur tina lago. Maksudna lago teh anil batil, tina perkara batil. Ari batil itu versus hak. Setiap ketentuan Allah nu bertentangan jeung Allah itu disebutna batil. Ya, kebalikanna hak. Setiap katantosan Allah nu sumping tina Al-Qur'an, tina hadis Nabi itu hak. Maka kebalikanna itu batil. Tah jalma mukmin nu bagja itu nu ngabalir tina kebatilan. Ngabalir tina kebatilan. Ya. Nu kadua dihatoskeun oge yang dimaksud anil lagwi muridun didinya yasmulu asyirk ngandung makna oge syirik ke Allah. Jadi lagu didinya oge dihatoskeun asyirku syirik ke Allah. Sapertos Nabi Ibrahim, nah itu anjeunna ngabalir tina perilaku syirik kaumna, perilaku syirik nu janten ramakna nyembah berhala. Kecap sejen disebutkeuna bariun al-baro itu marengos tina kebatilan tina syirik Allah itu bari ya. Kita sebut surah Al-Baro'ah itu Allah berlepas di jalma-jalma musyrik ya. Maka kecap lago di dia dihatoskeun maksudna asyirku billah. Jalma mumin teh jalma nu ngabalieur nu ngalepaskeun syirik ka Allah. Ya, dikawit syirik nu leutik nepikeun ka syirkul akbar, tina syirkul asgar nepikeun ka syirkul akbar, tina leutik nepikeun ka gede, itu dihindari ku jalma-jalma mukmin. Pantes Allah meningakeun qad aflahal mukminun, temen baris bagja jalma-jalma mukmin. Da geuning ditafsirkeun anil lagwi mu'ridun, itu ditafsirkeun ngabalieur tina syirik ka Allah, tina syirku billah. Bahkan oge diataskeun wal ma'asi anil lagwi muridun itu ngabalir tina maksiat, ngabalir tina maksiat ka Allah Subhanahu wa taala, tina penentangan ka Allah Subhanahu wa taala, tina dosa. Itu muridunna ka dieu. Teu tanu kaopat dimanaan sapertos dimanaan dina tarjamah urang. Naon? Mala faidata fi minal aqwal wal af'al. Ini disebut lagu teh mala faidata fi. Perkara nu taya faidahna. Boh ucapan, boh pagawean, perbuatan
teu aya faedahna, hindari urang sadaya. Ya. Jadi ngalakukeun perkara nu taya faedahna, taya manfaatna, hindari ku jalma-jalma mukmin mah. Dihindari. Nah, lantaran ieu nu baris ngajadikeun ginuran rahayu kaberkahan turta kasalamatan kabagjan tumiba ka jalma-jalma mukmin. Itu makna tina anil lagwi muridun, ciri nu kadua jalma mukmin nu dijamin ku Allah baris kenging kabagjaan, jalma mukmin nu ngabalieur tina lago. Jadi lago tuh hartosna anil batil tina kebatilan ngabaliurna, lajeng asyirku billah tina syirik ka Allah ngabaliurna, lajeng al-ma'asi tina kamaksiatan tina kemungkaran, lajeng nu kaopatna mala faidata fi minal aqwal wal af'al, ngabalieur tina perkara nu taya faedahna, boh ucap boh perilaku nu taya manfaat taya gunana di tebihan disingkahan. Nah, itu jalma mukmin ciri nu kadua. Lajeng ciri nu katilu nu terakhir dijelaskan dina ayat kaopat walladzina hum lizakati fa'ilun. Jalma-jalma mukmin nu baris kenging kabagjaan, jalma-jalma nu nunaikeun ngalaksanakeun zakat. Nu ngalaksanakeun zakat. Zakat naon dina ayat ieu teh maksudna? Urang tinggal heula. Na zakat fitrah, na zakat harta. Margi surah Al-Mu'minun upami ditinggal kurang sadaya lebetna kana kelompok surah Makkiyah. Ari surah Makkiyah tu surah nu lungsur satacan hijrah. Sedangkan upami urang maca sajarah kewajiban ibadah zakat diwajibkeun ku Allah dina tahun kedua hijrah. Tuh, kewajiban zakat itu diwajibkeun ku Allah dina tahun kedua hijrah berbarengan sareng datangna kewajiban saum Ramadan dina tahun kedua hijrah. Jadi dina nalika Makkiyah mah nuju di Mekah Nabi tacan saum Ramadan nu wajib teh. Nabi tacan laksanakeun zakat fitrah. Namanya diwajibkan dina tahun kedua hijrah. Nah, sedangkan surah Al-Mu'minun ieu lebatan kelompok Makkiyah. Nah, berarti ieu nu dimaksud li zakati fa'ilun itu konteksna nu dimaksud nyata sanes zakat fitrah tapi zakatul mal, zakat harta. Namun zakat harta oge dina periode Makkiyah itu tacan aya katangtosan nisab. Haul mikdar ukuranana tajana katangtosan lantaran penyempurnaan zakat neme aya dina tahun kedua hijrah aya weh nisabna sapertos zakat harta tina perhiasan emas 2,5% kena dikeluarkeun itu namanya dina tahun kedua hijrah. Sedangkan dina tahun satacan kedua hijrah khususnya dina periode Makkiyah tacan aya katangtosan zakat secara ukuranana, timbanganana, nisabna, haulna itu tacan aya. Manawi para ulama lebih condong yang dimaksud tina zakat di dia dilaksanakeun nyata zakatul mal. Tapi sok sanes kitu para ulama oge nafsirkeun ya, aya nafsirkeun yen nu dimaksud zakat didinya ngandung dua makna. Kahiji nyaeta zakatun nufus, kadua wa zakatul amwal. Nu dimaksud nyaeta zakatun nufus, zakat jiwa sesuai sareng pidau Allah dina surah As-Sams ayat 8 ayat 10 qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Teman bagja jaman nyucikeun dirina. Nah itu qad aflaha man zakkaha. Maka para ulama ge dialis nafsirkeun kecap li zakati fa'ilun makna nanyata jama nu ngabersihkeun jiwana. Sapatos kamari dina sasi Ramadan urang sadaya itu upaya pikeun
qad aflaha man zakkaha, pikeun dugi kana kabagjan ku cara urang ngabersihkeun diri ku ibadah-ibadah dina bulan Ramadan, ibadah salatna, ibadah saumna, ibadah infak sedekahna, tadarusna, thalabul ilmina, bikin ka zakatna, itu diupayakeun dilaksanakeun pikeun ngajadikeun urang kenging kabagjaan. Jadi ngartoskeun zakatun nufus, di zakati fa'ilun didinya oge dihartoskeun zakatul amwal sesuai saran ketentuan zakat secara umum. Itu diantara tilu ciri jalma mumin nu baris kenging kabagjaan, dijamin ku Allah kenging kabagjaan tina genep ciri nu aya dina surah Al-Muminun. Upami diteraskeun kurang sadaya kahandapna masih kene aya ngan tungtungna Allah nyebatkeun tah jalma-jalma ieu teh jalma-jalma nu yarisunal firdausa, jalma-jalma nu baris diwaris ku Allah Subhanahu wa taala surga firdaus. Jalma mumin nu ieu teh jalma-jalma nu baris diwaris ku Allah lebetna jaga teh lebet kana surga firdaus. Ai surga firdaus itu surga nu pangluhurna. Didinya rasul aya, didinya para mujahid aya, ya. Para sahabat aya. Itu di surga firdaus. Nabi rasul iza sa'altumul jannata fas'alullahal firdausa, di mana anjeun ngadoa minta surga penta ku anjeun surga firdaus. Nah lantaran innal jannatal firdaus huwa a'la, eta surga firdaus pangluhurna tina 100 tina mi'atu tina 100 tingkatan 100 level itu surga firdaus pangluhurna. Tadi dinya Nabi aya ya. Jadi ulah pamang aya ngadoa mah sungkeun kurang surgana surga firdaus. Di antawisna upami urang hoyong ka surga firdaus mangga kantun laksanakeun pidau-pidau Allah dina surah Al-Mu'minun ieu. Rupina eta heula senantiasa kadugikeun mudah-mudahan jadi ilmu nu manfaat, mudah-mudahan tasyakkur bini mana Bapak Yanto ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Oke, mudah-mudahan murangkan di hitan di sepitanana di jantan Allah Subhanahu wa taala jantan murang kalih nu soleh. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan.